Manusia itu, Pak, ini tidak lepas dari tiga konsep. Nah, yang pertama adalah manusia itu ada konsep ilahiyah. Yang kedua ada konsep insaniyah. Dan yang ketiga ada konsep alamiah namanya. Tah ibu bapak iya anu paling pokok. Jadi urang mah tilu ieu tah. Makanya ini disebut dengan piramida kehidupan manusia. Jalmi mun hoyong sukses bu dunia akhirat tidak tong lepas tinu tilu ieu. Hiji konsep ilahiyah, dua konsep insaniyah, yang ketiga adalah konsep alamiah. Yang pertama dulu, ini yang pertama dulu. Upami ibu bapak tos dilahirkeun ku Allah kudu siap naon? Kudu siap tah eta ari lahirna hayang ari maotna embung. Sok ayeuna gerak lamun ditaros ku sim kuring, lamun teu damang langsung ka mana? Ka dokter langsung diubar hartina alim. Tuh gitu ari hirup daek gerak tingali. Sim kuring tiasa nepangan jamaah. Alhamdulillah mudah-mudahan kondisi ayeuna Allah tiasa nyerengan urang sadayana dugikeun karengse urang wangsu ti tempat. Ini adalah sebuah pengajian yang menurut saya nilai-nilai alaminya cukup bagus. Semangat untuk tholabul ilmi ini tidak hanya terikat dengan waktu. Bagi kita bu tidak ada hubungan pak, mau siang, mau pagi, mau malam itu tidak ada masalah. Karena apa? Karena yang paling pokok adalah bagaimana kita bertemu dengan orang-orang soleh, dengan orang-orang baik, dengan orang-orang yang mungkin kita tidak setiap hari dapat bertemu sama. Makanya Ustadz berdoa ibu bapak mulih ti dieu, insya Allah mudah-mudahan cing sarehat panjang umur. Cing arageng miliknya, cing lalunas hutangna. Bayar hutang mah sanes diaminan. Diaminan gak teu dibayar mah anger we teu lunas. Manusia itu, Pak, ini tidak lepas dari tiga konsep. Nah, ketika kita akan menghadapi ibadah. Yang pertama adalah manusia itu ada konsep ilahiyah. Yang kedua ada konsep insaniyah dan yang ketiga ada konsep alamiah namanya. Tah ibu bapak iya anu paling pokok. Jadi urang mah tilu ieu tah. Makanya ini disebut dengan piramida kehidupan manusia. Jalmi mun hoyong sukses bu dunia akhirat tidak tong lepas tinu tilu ieu. Hiji konsep ilahiyah, dua konsep insaniyah, yang ketiga adalah konsep alamiah. Yang pertama dulu, ini yang pertama dulu. Upami ibu bapak tos dilahirkeun ku Allah kudu siap naon? Kudu siap tah eta ari lahirna hayang ari maotna embung. Sok ayeuna gerak lamun ditaros ku sim kuring, lamun teu damang langsung ka mana? Ka dokter langsung diubar hartina alim. Tuh gitu ari hirup daek gerak tingali. Nya, badal kamari aya selebritis teh geuningan nya anu dioperasi anti aging. Anjeuna 57 tahun siswana, begitu dioperasi dia nanti mukanya seperti 30 tahun. Kenapa? Karena dia tidak mau kelihatan tua. Ah kan bae bu katingali siga budak ngora ge 30 da sim kuring mah apa jarona 60. Nya, mah bisa dibohongan. Walaupun itu walaupun Pak untuk operasi anti aging ini membutuhkan biaya 9,5 miliar katanya. Kalem bapak ibu, urang mah kudu siap naon sababna. Lamun ibu bapak teu siap kolot keur naon atuh ayeuna hirup. Bu siap teu kolot. Molly Monroe itu bunuh diri. Kenapa? Dia usia 45 tahun mau masuk 50 dia minum racun. Akhirnya dia bunuh diri. Kenapa? Karena dia tidak siap kuat atau tidak siap tua. Urang macing siap kolot teu naon. Nya. Sim kuring kantos nerangkeun. Ayeuna aya laser, lamun di laser pantat itu si pantat bakal pepel. Nang pangaosna 3.800.000 tiap di laser nu eta pepel, di laser pepel. Urang teh atuh beak biaya haben we di laseran, engke sae laser monoyot deui.
Palang atau antos ayeuna mah gampang, ibu bapak sok ngaos unggal minggu we geranya saminggu sakali dinu kieu dinu karpet tah dinu ieu dibu dihanap kieu insyaallah ieu bakal teuas teu kudu di laser geus 3.800.000 mah dipake nu sanes daripada meseran laser etanya. Tapi orang tidak siap tua, dia orang tidak siap mati. Orang dia siap hidup tapi dia tidak siap mati. Orang ibu siap glowing tapi tidak siap ngagulawing. Hari glowing nah harus siap ya, tapi kalau dia menemui yang itu tidak siap. Makanya ada konsep yang pertama, menghadapi ibadah itu ada ilahiyah namanya. Apa? Rasulullah mengatakan salasun, ada 3 kelompok manusia yang dia amal sunat dan wajibnya mau diterima ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nyage getol ibadah wajib, getol ibadah sunat, tapi orang ini yang 3 kelompok tidak akan diterima. Siapa orang itu? Orang yang dia tidak siap menerima takdir Allah. Jalmi nu teu siap menerima takdir Allah mau ditarima soal ibadah wajib jeung sunat nage. Ibu kerenaon ibadah wajib jeung sunat tapi dia tidak menerima apa yang diberikan oleh Allah takdir kepada kita. Kudu siap takdir mah. Sok ayeuna Bu, saroge pupus kudu siap. Nya, ulah teu siap, ari rumah tanggana siap, ari tempo salaki rek maot teu siap, ulah sok tarima. Dangke ge bakal giliran kabeh anana. Pak, mun bojo ngantunkeun sariap teu? Siap tararik tinggal. Malahan usad entong kabawa kolot cenah bisa mati ayeuna keneh gitu. Ya. Nah, kesiapan menerima takdir ini, Bu, payah kesiapan menerima takdir ini akan membuat amal sunat dan amal wajib kita selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menakdirkan kita hidup di daerah ini, wayahna kudu ditarima. Naon sababna? Teu kudu mikir hayang pindah ka mana entong. Cicing we di dia da ku Allah geus dirijekian di daerah ieu, Bu. Kenapa sih gana raos lamun urangnya bumina di real estate cenah, komo di regensi tong waka mikir kadinya entong. Daripada mikir real estate jeung regensi tungtungna emergensi. Asup kali ihsan tingalinya. Naon sababna dah mikir hayang kaditu, udah kita terima aja. Punten Bapak Ibu, walaupun kita hidup di bawah pohon yang menurut orang lain pohon ini tidak bermanfaat, tapi ku Allah geus disiapkeun rezekina. Naon sababna? Wa ma min dabatin illa 'alallahi rizquha. Takdir manusia sudah ditentukan dengan rezekinya masing-masing. Ta eta anu disebut ilahiyah. Tampi we katetapan ti Allah nikmat geura hirup. Kahartos teu? Sok sakitu. Hoyong kulit siga urang Korea. Lan tong dipaksakeun geus kieu. Urang Korea mah koneng kabodas-bodasan. Kan urang mah sawo matang. Eta ge nu matang nu buruk loba. Kumaha ieuna bunya kumaha meuyeumna. Meureun ayeuna meuyeumna lilating bekal buruk. Kenapa? Kalau kita ingin membandingkan mereka, maaf ini ya, ini untuk supaya apa? Supaya ibu bapak menerima takdir Allah. Tak nu disaruntik irung hayang mancung teh hese narima takdir Allah nu gitu teh. Keur naon salat wajib jeung salat sunat ge naon sababna? Karena tidak berpengaruh bagi dirinya, dia merusak takdir Allah. Punten Pak, hadis Nabi tong bujeng-bujeng ngarobah pangamung. Kalau gigi saja dikikir cek Nabi teu meunang. Gigi saja dikikir nggak boleh kata Nabi. Kenapa? Karena Anda merubah takdir Allah. Hari dibehel kengeng tuh. Dibehel, mah nggak dibehel mah dasanes ngikir. Dibehel mah nali naon isi surat teh kurang ngajaga. Tapi kalau sudah dikikir itu nggak boleh. Nggak boleh kata Rasulullah. Kenapa? Karena bima ataupun Anda itu yugayiru takdir Allah, merubah takdir Allah. Dibehel mah mangga, nang behel ge kumaha harga. Nu 60 juta mah teka tingali buat tuh jeung sae kana pawasna ge anu 150.000 mah nya rapang sagala nya dahar teh di dieu nyarelap sagala teh berarti nu murah ri nu mahal mah moal da aya simu kudu ngobrol dok sing dari behel anu pangmirah anu pangmahalna sabaraha aya Pak cenah nu 60 juta ge anu pangmirahna nya anu 150 ge aya ari bentenna kumaha nya eta cenah nu 150 mah cenah tuang kangkung nyelap kangkung.
Tuang genyer senang agar ayot yang genyer teh. Oh gitu. Tapi boleh silakan karena itu berbeda. Awas Bu. Kenapa? Ini saya jelaskan supaya kita hidup dalam ilahiyah Allah. Dalam ilahiyah Allah. Kenapa? Da itu mah koneng kabodas-bodasan kita tuang lagi atuh tingali. Ku ibu ku bapak tinggal. Urang Korea mah jeung urang Jepang hiji si China ge disuling. Nu kadua sayur unggal dinten dia 1 kilo, kemudian buah-buahan yang masih seger dan dia tidak makan daging kecuali 1 minggu sekali. Kemudian dia pun kalau makan ikan itu dipepes tidak digoreng. Mata kulitna kararitu kabayang. Urang mah seblak setan. Ya. Tahu jurig di dalahar teh tinggalnya, wah segala bukbak dina beuteng teh, aya naon aya mih genderuwo, aya mih kuntilanak, rek saya kumaha rek kulit hoyong 3 itunya. Karena apa? Karena dari apa yang kita konsumsi pun itu sudah berbeda. Mata kena tuturkeun lah kieu, sawios Bu. Ibu bapak teu kudu hayang mancung irung geus nu aya. Nya. Naon sababna suntik silikon jebret Bu tinggal disuntik silikon sekali disuntik sabaraha mancung irung harita tapi Anda tidak paham bahwa Anda sudah merubah takdir Allah lamun teu narima takdir ti Allah salat sunat jeung wajib urang moal ditarima ku Allah termasuk ibadah-ibadah yang lainnya. Mun Pak ieu teh tos pantes jeung pameunteun urang ieu teh Allah teh kan nyiptakeun urang teh sesuai dengan apa yang kita miliki. Moal aya anu poal. Kenapa? Karena laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kalaupun kita punya keadaan seperti ini, maka itu pun sudah disesuaikan dengan apa yang Allah sudah tahu apa maksud dari penciptaan kita. Termasuk siapapun yang akan menjadi jodoh kita dan yang lahir dari perut ibu siapa, itu pun itu sudah ditentukan. Lamun ku urang ditampi nikmat. Ku urang ditampi nikmat. Mata Ustaz masuk ieu Oma tong maksakeun anu urang teu mampu bisi naon bisi sok aya kapikir ngarobah takdir Allah tos we teu mampu mah teu kudu maksakeun sakitu we nya upami bapak ibu hayang TV anu napal dina tembok lamun teu kabedag atos we teu nanaon geus TV anu TV anu dironyang teh ku suku geuningan nya daripada maksakeun hayang TV anu dina tembok cenah Bapak anu dipencetna ti kajauhan cenah jauh huru ngaburinya anu ieu we anu diudag teh geuningannya di kitu ge cukup karena kita tidak memaksakan sesuatu. Hadirin yang dimuliakan Allah, inilah Pak nikmatnya hidup dalam ilahiyah. Sok Bapak Ibu urang dieu cing tarampi naon anu ditampilkeun ku Allah ka urang sok geura nikmat hirup moal rudat muarudat insya Allah. Anu mawarudat mah apabila dia tidak menerima apa yang sudah ditetapkan oleh Allah kepada kita semuanya. Eta nuka hiji. Nuka dua, persiapan yang harus kita lakukan menghadapi ibadah manasik yang kedua adalah apa? Faktor insaniyah. Dan insaniyah ini ada 3, 1 jiwa, 2 hati, yang ketiga nurani. Ini semua punya Pak. Yang tidak memiliki cuma binatang. Mata saur usadnya lamun ibu bapak piknik ka kebon binatang kade anu bunga teh lain monyet. Ari monyet acolok-acolokan baru ngahari urang kararieu weh. Ieu teh saha nu hilingna tuh ieu teh. Ongkoh urang nu hilingna teh urang ieu teh nu piknikna teh nya anu bungahna monyet. Ari monyet mendikon wah bari ngalagu bari acolok-acolokan ai urangna ngadon rudet parebut samak. Nya gerak parebut samak di kebun binatang. Nya tinggal Bu kamari ninggal simkuring tadi eta di Kampung Batu. Nya budak jeung indungna pas ya hayang naon hayang aromanis. Nya mama sia engke heula sia can ngojay. Atuh sia hayang ayeuna ngojay heula pada berewe atunya. Heuh dong dordar ongkorek piknik ieu teh. Budak nu teh ngadat lompat ka ditu teh Bu, bungoblok pala ditu. Diberi ku indungna teh, ti soledat indungna teh. Nah jadi riweuh kieu cing teh teh. Nya, rek piknik, da katingali ku sim kuring, lamun teu katingali mah. Moal diobrolkeun di dieu dan nu dagang aromanisna ge aya ngaji ayeuna. Nya dari kumaha mata pikaseureun hirup mah dalam teu seuri ulas Bu kalau ibu bapak tertawa 3 menit itu sehat 6 jam itu aja
Sok sehat di genep jam ya teh. Mata nu gelo saharehat. Tinggal nu sehat, nu gelo mah goler di mana wae ge tara asup angin. Naon rek sare we seuri nu gelo mah. Urang mah rek sare we baheud atuh jadi gering. Jol asup angin we. Nah gitu. Jadi kenapa? Karena kuncinya di sana. Kenapa? Nurani ataupun manusia itu Bu, insannya itu ada 3. Yang pertama jiwa. Jiwa akan tumbuh dan dia semangat apabila ada cinta. Bu, ibu bapak sumping ka dia, jiwa tidak akan tenang kalau seandainya tidak ada cinta. Tak ieu ku cinta yang nyar ilmu diudag ka dia ge, nya ge seseleket. Erek ngaji sia. Ayeuna papanggih jeung Ustad Ucu. Sanes cinta ka Ustad Ucu sanes. Butuh ilmu, karena kalau cinta itu muncul, jiwa jadi bagus Bu. Lihat aja, orang-orang yang dia cintanya hilang, jiwanya lemah. Orang yang gangguan jiwa itu artinya apa? Gangguan cinta. Ya, hebat Nabi menyampaikan kepada para sahabat, kalau Anda Allah dan Rasul yang Anda cintai, maka semua akan hilang. Akhirnya diudag ka mana wae ge, naon sababna? Da jiwa ingin tenang, maka itulah ibu bapak kampil, simkuring sok nerangkeun di mana-mana. Naon margina kamari nuju kopi seueur jami nu ngajarungkal karena dia kehilangan rasa cinta dari orang-orang yang terdekatnya. Leres kan? Begitu disuweb positif, pisahkeun jeung bojona, pisahkeun jeung budakna, diisolasi, simpen we dina ruangan sorangan, ngahuleng we, cinta hilang, jiwanya lemah. Akhirnya apa? Seueur emutan, unggal bade magrib kabayang rek maot. Jo teluk tidinya teu lami geletuk pupus. Rata-rata seperti itu karena kehilangan cinta. Ibu rumah tangga hilang cinta, moal sumanget moal. Jiwa teh kosong. Ya, dan ningali salaki teh atuh. Asa rudat we. Asa rumeuk ningali salaki. Nya. Da salaki ningali ibu sarua keur matara dipupur. Atuh ibu teh kali-kali atuh dipupur. Naon atuh dipupur teh? Dibedak. Bahasa kolot baheula mengenahan dipupur cenah neng atuh rek mayunan caroge teh cenah dipupur. Nah, ibu kehilangan ini enggak nikmat itu. Kehilangan rasa cinta itu akan apa? Itu tidak akan nikmat. Dan itu jiwa kita akan kosong. Kedua apa? Rasa cinta ini. Sok punten punya, ya tinggal. Bu, ibu, bapak geranya tinggal. Lamun geus aya rasa cinta diudag ka mana wae sakitu we. Ya. Di mana ieu? Ieu cenah nuju di dieu. Antosannya diudag. Teteh di mana ieu? Di dieu cenah. Tiasa teh kadinya mangga kade diudag. Nepikeun ka dordar gelap. Tinggal punya hujan, badak, dordar gelap. Diudag gue. Naon sababna? Karena dia menuju siapa yang sedang dicintainya. Karena mawar bodas di ditu. Diudag gue. Sabab naon? Cinta. Awas Bu, insaniah manusia bagus kalau cintanya hadir. Jiwanya akan bagus. Yang kedua, yaitu apa? Jiwa yang kedua hati. Hati akan kuat apabila ada welas. Di dia tah welas, aya welas di dieu nya. Jalmi teh aya nyaah, tah eta disebutna hate. Da urang ge budak ka bapa teh lain geus bogoh-bogoh teuing, ieu teh da geus lila rumah tangga teh. Da bogohna mah geus leungit ngan aya hiji deui naon Ustad? Welas. Naon? Nyaah, ieu aya nyaah. Da caroge ka ibu sarua lah da geus teu aya cinta mah. Naon sababna da geus lila rumah tanggana ge ieu teh tos hampir puluhan tahun ngandalkeun cinta keneh tos teu aya. Sok tinggal WA masih keneh aya gambar lope. Nga-WA bapak di lopean keneh Bu, geus teu katingali gambar lopena ge. Memeh ka nu mimiti kawin mah kan gambar lope teh ya 18 sapoe. Ayeuna mah peureup jeung peureup we. Ngalalayang. Nya pas cenah ieu cenah diantosan keun oleh bunda tah juk kitu eta naon sababna tapi wios Bu cucing sabar. Makanya kan Ustad menyampaikan lamun lala salaki semakin kolot eta teh hiji teu ka kontrol hitut.
Mohon suami semakin tua itu akan semakin tidak terkontrol kentut. Makanya dia akan sering kentut di depan istrinya. Itu menunjukkan bahwa caroge tos bosen, capek, rumah tangga jeung ibu eta teh. Muhunkeun we entong nyebatkeun Gusti entong. Kenapa? Karena ini hasil riset internasional. Laki atau suami yang sering kentut di depan istrinya, dia menunjukkan sudah kesal berumah tangga dengan ibu. Tos capeun, ieu teh jeung ibu teh, matak payunun ibu teh peletuk gitu we. Geus teu kakontrol dina otakna ge, Pak. Sakapeung mah cikene hitut geus hitut deui, cek bojona teh, dipepeurieun teh mere resiko atuh hitut-hitut. Tapi dah bunga, bu, naon sababna? Karena ibu sudah tidak main cinta lagi, ibu sudah main hati karena sudah ada welas. Gabrug ku ibu teh dipeluk si saroge teh. Alhamdulillah bapak mah ngaluarkeun tanaga, bunda mah tinggal menghirup, beres gitu. Jadi we engke teh nyamung. Ya. Dah hese atuh rek kumaha ibu rek kanalkeun cinta da moal tiasa. Welas dalam ibadah adalah apa? Walaupun bapak ibu berat untuk menghadapi bulan Ramadan, wayahna we ayeuna mah cinta leungit tapi munculkeun rasa welas apa? Ya ayahnya gitu we. Budak sakitu baong, cinta mah geus leungit tapi ayahnya kenehnya. Sakitu budak baong pika keheuleuan geus beak sagala, tapi nalika budak ayeuna katingali katabrak da eta indungna langsung diudag ka tempat kabrakanana, digabrug ku indungna ku bapana, nepikeun ka didoakeun ujang atuh maneh tanya cing nyaah atuh ka emak. Duh eta disebutna nyaah padahal budak teh baong. Keur aya masalah mah digabrug we ku ibu. Sok ibu bade diajar pak, bade diajarnya tinggal nuju bobo. Mun saroge nuju bobo pelong sok ku ibu. Sok tinggal di aslina pelong pamenteuna siga kumaha. Ya Allah, ya salaki abdi teh gini kan. Asa kieu-kieu teuing banget. Da emang kitu atuh. Engke teh ka ibu teh bakal aya rasanya engkena. Ya Allah, kieu geuning caroge abdi teh jeung bari calangap dinya. Ku ibu tehnya jeung pabelit banget nage, tapi ibu teh wayahna munculkeun rasakannya ka caroge. Ya Allah, dia ataupun dia mukanya seperti ini mungkin karena dia capek setiap hari. Ya Allah sehatkeun anjeunna, ya Allah panjangkeun yuswana, teh eta welas ngaranna kartos teh. Tapi lamun ku ibu dipelong ge, ya isina sugan teh teu kieu. Tah eta mah bu tos leungit cinta jeung welasna. Bapak ge sami ka bojo sok, da bu kali-kali atuh Pak, tetep bojo teh nuju bobo teh, praktekeun ieu teh. Ya Allah, capeun beun pun bojo teh. Makanya Umar ketika beliau ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Umar, kenapa istrimu cerewet dan engkau diam?" katanya. Padahal istrimu ngomong jebret. Umar mah calik weh, kata Umar, "Aku bukan tidak ingin membalas, tapi aku masih welas kepada dia. Mungkin dia itu ngomong dengan keras karena dia capek dari pagi ngurus anakku." Begitu. Eta disebutna welas. Jadi Pak lamun bojo wek keun we buating eta teh capeun pikiran jeung fisik teu kudu diamekan teu kedah. Calik we bapak mah da engke ge aya waktosna liren. Da capeun atuh nya 24 jam haben. Sok ibu nya jeung teu dibayar deui. Nya teu dibayar geura ngomong wae ibu lebar-lebar geus keur isuk deui. Ya. Gitu Ustad cinta abdi cenah teu patos ieu welas abdi keun bae aya hiji deui naon nurani. Nah, apa nurani itu? Ada rasa asih. Cinta, welas, asih. Ini yang disebut dengan apa? Insania. Unsur ini adanya di dalam dan dia tidak terlihat tapi terasa dalam kehidupan kita. Nurani mah kieu Pak, lamun aya jalmi anu teu boga ku urang dibere, urang teh lain boga, ngan urang bakal ngarasakeun di mana urang butuh nu mere kumaha eta nurani. Sakali deui sok kupingkeun ya. Ieu mah ilmu jiwa nu luhur. Tinggal Bu. Lamun urang merek ka batur lain boga.
Tapi ieu mah keur ngarasakeun di mana urang teu boga teu dibere ku batur kumaha sakitu we. Kartos enak geura sok. Semeni barang bere wae siga nu boga, lain ku boga da barang bere mah. Ngan bisi urang keur teu boga bari butuh nu mere nyeri hate teh. Nurani teh asa kaganggu, urang teh keun bae mere we, lain ku boga lain. Ibu gengencleng di masjid lain ku boga. Ngan di mana ayeuna jalmi kemudian dia butuh lalu kemudian kita rasakan dan tidak ada yang memberi karasa taku diri sok. Ta eta disebutna nurani. Aya jalmi nu ceuri keun bae Bu, lamun ibu milu sedih bapak tuturkeun we. Naon sababna? Besi ka sedih eta teh pindah ka urang. Urang ge kudu marasakeun ta eta disebutna nurani, merasakan yang sama padahal ataupun pada waktu terjadi pada orang lain tapi kita balikan pada diri kita. Kumaha lamun abdi model kitu? Ta eta nurani ngaranna. Rek ibadah mah kudu karaos kitu Bapak Ibu. Ngarah nikmat dina ibadahna. Mak, kunaon nangis? Iya cenah budak emak hiji-hiji na maot. Urang teh jo milu we. Ya Allah, kumaha lamun ka budak abdi teh eta nurani ngaranna. Nya. Ibu teh camuil. Tuang teh nya. Belah ditu aya anu tuangna teh nyocolan uyah. Bari dikitu dikeupelan. Cek urang, ya Allah, urang masih jeung deungeunna. Bere ku urang teh. Ta eta nurani ngaranna. Kurang teh iya atuh sinati ibu iya aya deungeunna ieu tambahkeun si budak teh melong we lain boga tapi bisi karasa ku urang eueuh nu mere bisi moangeunna. Omat ibu bapak tong nyarita saceplakna bisi engke di mana anu nyarita ka urang karasana kumaha sakitu. Cek urang ngeunah teh buating cik itu henteu hiji waktu bakal anu nyarita sarua ka urang bisi urang sarua teu ngeunah. Nya gini aya jalmi tuh peletuk kayaknya nyarita teh ini asa ngarareunah teh keur manehna tapi dirina mah moal teuing begitu manehna anu nyarita ka manehna kitu jebret we kana hatena jo langsung geuningan teu ngeunah ngomong kitu teh matak urang ge ka batur ulah tah eta nurani jagi engke Bu bade saum Ramadan mah naon margina ngarah bersih urang nomor 2 insaniyahna. Kartos Paknya sakitu kira paknya kade bapak sami payuneun bojo ibu payuneun caroge kade naon cek urang ngeunah teh bisi itu teu ngeunaheun payuneun murang kalih ge sami nyarios teh cing raoseun naon sababna ngarah urang ge raos nyarios teh kene da usad manu kieu kudu diperhatoskeun tinggal di payun aya susu aya ciherang matak teu diuyup ku ustad teh naon da ibu-ibu bapak-bapak marelong siga nu harayang matak teu diuyup naon sababna teu ieu hate nurani. Mohon pan ibu teh jeung bapak teh melong we usah ningeunah ci susu. Pan sim kuring teh meureun teu tega kitu teh matak diantep we heula. Nya. Gitu. Tapi intinya adalah begini Bapak Ibu, nurani itu merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain dan kita harus siap sama dengan mereka. Nikmatnya itu seperti itu. Beres nomor 2. Nomor hiji ilahiyah, tarima takdir ti Allah. Nomor 2 perbaiki 3 poin. 1 jiwa, 2 hati. Yang ketiga adalah apa? Nurani. Nah ini mah Pak Ibu jarang yang membahas bab nurani jarang. Jalmi biasanya ngabahas bab hati hungkul. Nurani mah henteu. Nurani mah maca hati jelema sakitu we. Kabaca ke urang, lamun ka urang kieu kumaha, eta nurani hartina. Ya. Terakhir. Tong lami-lami teuing ngaosna. Mohon tong lami-lami teuing. Cekap dugikeun ka jam 9:30. Ayeuna tabu sabaraha? Atuh lila teuing. Cekap dugi ka jam 8 leuwih. Nya, leuwih sabaraha we? Ya. Ini kemarin tadi siang saya ngaji Bu ya di daerah Tasikmalaya ngobrol dengan orang. Nah ini udah ngobrol gitu. Ustadznya cenah dipikir-pikir cenahnya jalmi ayeuna mah asa sararibuk teu puguh cenahnya.
Tinggal jadi jalmi ayeuna mah Bu siga nu kadieu Pak but bat kaditu tah. Wah, ningali jelema ayeuna mah gara rancang cenah. Sat kadieu nya cing da sim kuring ge teh. Jeung sebut bat we kitu Bu. Da cik keneh atuh sim kuring ti Tasik ayeuna tos aya di dieu. Da asa gancang hirup teh. Naroskeun ka sim. Nah nya Ustaz jasa kitu. Saur sim kuring teh, ieu teh ciri kiamat. Ciri kiamat teh di mana jami ninggal ci asa gara rancang hirup sakitu. Ibu geda jual gara rancang sat budak ayeuna mah geda bunya can dikawinkeun geus ngajuru sat eta teh ciri. Nya eta teh gara rancang ayeuna bubur, ayeuna ayeuna bubur aya nu langsung ditinyu. Bubur aya nu langsung tilas atau ditinyu engal ayeuna mah. Ah kapungkur mah ngabubur teh lila atuh 2 jam setengah. Ayeuna mah henteu ditinyu jadi bubur. Nya sangu tinggal ditinyu jadi sangu. Ayeuna mah kitu. Oh iya panggian Nabi nyebatkeun hiji waktu mah jalmi teh bakal gara rancang. Naon sababna? Sabab kabutuh jalma loba tapi dirina teu apal kana waktu dirina. Matak ibu bapak alhamdulillah manfaatkeun kieu. Tos ngobrol kapungkur mah usadnya cenah jalmi teh nuang ieu muhun. Eta teh naon margina? Margi hiji waktu jalmi bakal uwih di kana naon? Kana alam. Nu disebut alami. Jadi nomor 3 hirup jalmi dikontrol ku alamiah. Alamiah tinggal. Ayeuna mah ari instan engke mah ruwih deui tinggal bunya. Mata tinggal bapak-bapak ibu-ibu tinggal lamun aya jami nyanguna dihihidan, diakel, terus engke kemudian dihidan, terus engke dikitu-kitunya kemudian ayeuna dikarihan heula, maka orang akan berbeda umurnya dengan orang yang dia makan nasinya dicolok. Mun sanguna dicolokeun bakal beda jeung nu diakel. Sok geura. Bu tinggal Pak kapungkur tinggal ibu-ibu nuang barulang kali kan dikepeul kieu sangu teh. Di kieu-kieu tara make uyah ieu teh tara. Da leungeunna ge geus asin. Nya sakapeung mah indungna teh ka dieu gagaro eta teh. Lep di kanu sangu budak teh lep di da burang kali teh atuh balalageur atuh da teh asugan ngalalawan. Nya nyarek kalawan kumaha atuh naon? Da eta lagi samaran lagi tina kelek. Si budak teh balager. Karena ada proses alamiah. Itu yang disebut dengan alamiah. Betul Bu, ada proses alamiah. Orang tua dulu jarang sikat gigi. Jarang make odol, ngange naon. Tah tinggal dikitu ku naon? Ku tepes. Ku dikitu we tinggal tina eta tina naon? Tina taeun ieu kelapa. Dikieu we atanapi ngange jame. Itu teh alamiah wahosna karariat Pak. Jarang anu caroplok. Naon sababna? Ieu lagi alami. Nya. Ngange pupur, ngange sengserang kawung. Ibu-ibu teh hayang geulis teh ngange tomat, ngange bonteng, ngange bangkuang, pan siga rujak cuka. Nya, unggal peuting teh salaki teh nah selain ngageulisan gadung siga coet. Nya tuh daya bangkuang aya, tapi alami orang tua dulu. Alami itu Bu. Kenapa? Karena hidup manusia alam. Makanya Jepang ataupun makanya Cina sekarang back to nature, kembali ke alam. Mata pengajian di alam-alam kita enak. Ayo teh. Nya ayeuna tos langki sora ieu nya kalongnya. Uncuing, jangkrik geus laleungit sora nu ieu teh. Eta teh padahal menenangkeun kana alam urang eta teh. Sobi lamun aya sora tongeret, eta teh karasa rek peutingna teh. Ayeuna mah da tongeretna ge teu apaleun. Urang wae teu apal tongeret teh naon sok. Sok budak ayeuna taros Bu geus teu apaleun boboko. Cukil, serok, tos teu apaleun. Matak ibu lamun hoyong geulis, ibunya lamun hoyong geulis nya entong make susuk, lebar-lebar. Susuk mah gantungkeun jeung serok. Gratis hayang galis make susu atau senu ieu alami lah udah alami. Kenapa? Kan ini proses micen dulu jarang ada yang ambeien. Kenapa? Da miceunna alami kumaha satengah 4 satengah 5 di mana da dina galengan sawah atuh da miceunna ge dina galengan sawah
Ayeuna mah nya wayahna aya naon sababna? Karena sekarang sudah pakai toilet. Lamun dina galengan serang mah moal. Sabab naon? Yang menyebabkan orang itu bisa mengeluh atau gangguan-gangguan pencernaan. Di antaranya apabila dia BAB lebih daripada jam 5 subuh. Kapungkur mah setengah 4, jam 4. Daun sababna kan dina tunggul. Pan dina galengan sawah, manya dina tunggul jeung dina galengan sawah. Ibu jam 7 moal. Pasti bakal rada peuting eta teh. Nangket tempo isuk-isuk ngajenggreng eta teh. Kan eta teh urut saha? Buating nu saimah jeung urang. Tapi sarareha teh kenapa? Alamiah. Anak-anak yang kembali ke alam itu berbeda nanti dengan anak-anak yang modern. Ibu bapak main ke kota, lamun urang gok jeung tembok deui, gok jeung tembok deui, maka itu sudah tidak alami. Tapi begitu kita melihat sesuatu yang alami, maka itulah yang disebut dengan konsep hidup. Hidup ada 3. 1 ilahiyah, tuturkeun ka hoyong Allah. 2 insaniyah, bersihkeun jiwa urang, hate jeung nurani urang. Nu katilu, kembalikan kepada sunatullah. Disebutna alami, sunatullah. Lamun bager ka batur bakal dibageran, lamun pedit ka batur bakal dipeditan. Lamun urang sok ngamek ka batur bakal diamekan. Selalu apa yang kita lakukan pada orang lain secara alami akan kembali kepada kita. Paham? Loba sodakoh bakal loba narima. Nya, loba narima bakal kapendet. Eta beda. Makanya nanti ibu apa? Lakukan seperti itu. Berikan wajah yang terbaik buat suami ibu. Cingkeun bae keur sodakoh lah. Nya. Sok Pak, bae tara di duit eton tara bapak telat we mayar ge. Sudah bunda mah keuk rek geulis we sodakoh. Walaupun suami jarang memberikan resiko untuk ke pedik, untuk apa? Untuk kita ke salon. Tapi ibu berikan yang terbaik. Kenapa? Karena itu alami. Hukum alam akan kembali kepada kita. Bapak ge kewios Pak, resiko mah jalan we ka bojo. Nya ge bojo beda beungeutna kumaha tanggal. Nya. Tanggal 25 kieu, tanggal 2 genep kieu. Kan ya awewe mah kumaha tanggal teh. Ya, tapi Bapak terus berikan yang terbaik. Kenapa? Nanti Bapak akan mendapatkan wajah yang terbaik. Karena itu adalah hukum alam atau disebut dengan alami. Kalau dalam bahasa modern namanya gaya gravitasi ataupun disebut dengan apa? Hukum alam. Begitu Anda melempar keras maka akan kembali kepada kita dengan cepat. 3 poin. 1, unsur ilahiyah. Yang kedua, unsur insaniyah. Dan yang ketiga, unsur alamiahnya. Kalau ini sinergi, Ustadz yakin semua akan dimudahkan oleh Allah. Digampilkeun sagala rupina. Eta we geuningan unggal bulan Ramadan anu sakeluarga puasa mah tara kakirangan tuangeun tara. Sakapeung mah tilas buka ge buka canak saur. Tilas saur ge kacanak buka keneh. Nepikeun ka urang rek balanja nu anyar teh nu itu ge sesa keneh. Berkah hirupna. Naon margina? Karena disinergikan 3 ini. Karaos ku sadayana kolak anu kamari wae kadang nyesa keneh bu dinten ayeuna. Teu seep-seep eta teh. Rencang nu kamari ge aya keneh, aya we ayeuna geus aya nu anyar deui. Kenapa? Karena Allah sudah menjamin semuanya. Seperti seorang bayi apabila dia merengek maka disiapkan rezekinya oleh Allah. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah. Ngarah gampil hirup sesuai ke nutilu tadi. Insya Allah digampilkeun hirup ku Allah terutama dina ibadah. Simkuring yakin sadayana jamaah anu hadir di dieu ingin dimudahkan oleh Allah. Maka ikuti keinginan Allah. Ikuti keinginan hati dan ikuti keinginan sunatullah. Maka Allah akan mempertemukan dengan orang-orang yang terbaik. Hadirin yang dimuliakan Allah, itu saja mungkin dari saya ya. 9:30 kurang. Terima kasih kepada panitia, lalu brigade dan semua reng-rengan yang hadir pada saat ini. Mangga wilujeng ibu bapak mulih ti tempat. Mudah-mudahan kengeng kagumiraan engke enjing ku Allah dibukakeun panto-panto rezeki kanggo urang sadayana. Terima kasih, itu saja dari saya. Nanti bertemu kembali di kesempatan yang akan datang dan di tempat yang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.